Sasaka anu aya ieu di Cikahuripan. Tadi sebatna ieu Cikahuripan teh ngahias diri saur sepuh kapungkur mah. Tah ieu teh pinten-pintenna lamun eta mah 2 taun lampirang. 1 setengah namanya teh. Mana ieu tinggal? Kaayaanana kumaha? Katinggalna. Tah mana cek abdi ge kedah tarti, kedah rindi, kumaha carana? Kudu sapakat cara masyarakat, gimana caranya? Dari pribados mah, ukur ngajaga,
Urang tadi dia teh sadumuhun heula nyusun. Kan kagungan di dieu. Bilih aya paripaos teh manya kadiri tina pribahasa, boh naon perkara anu dipigawe ku urang-urang sadaya anu aya di dieu. Da kitu. Dari bapak teu bisa ngahak pribadi teu bisa. Margi ieu mah anu ngajagina sapertos desa. Tah eta mah kumaha carana antara desa sareng masyarakat. Da kitu. Tah pribados mah ukur ngeuningakeun teh netelakeun kaayaan ieu di Cikauripan. Tah sakitu pribados ngeuningakeun hareup kalam. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mudah-mudahan kapayana tiasa langkung sapertos dinu sanes meureun teu wonten sae.